Para mitra sadaya, sabada namatkeun bagian ka-25, katidersa karangan uat tatang urang teraskeun bagian ka-26. Atuh mangga ngahaturkeun nuhun, mugi-mugi dongeng-dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Salajengna para mitra katidersa karangan uat tatang urang teraskeun. Kumangja dijelaskeun naon cenah hartina katindresa teh tiasa oge katuding tiasa oge para mitra disangka boga dosa sareng tiasa oge katindih ku kari-kari kitu nya eta kecap basa Sunda tadina ye dongeng cobi ka mana loyogna mangga Mang Jaya ngaturkeun nuhun mugi-mugi urang salamina dina ginanjar kawilujengan tah upami kembang laja para mitra namina jamotrot kembang laja namina jamotrot para mitra sadaya jelema nu jamotrot kembang laja para mitra ai laja para mitra seueur manfaatna kumang jaya seri atanapi ai mang jaya mah para mitra upami karesan karaos ateul para mitra aya rasa ateul atanapi kumanya dina kulit dina sampean dina ieu panangan sajabin dina kulit urang gosokeun para mitra ku laja kitu nya laja teh para mitra disopak gitu pasti kaluar ieu getahna getah laja kitu nya para mitra aya cai upami eta upami hoyong ulah garing keuman ku cai para mitra lajana tangke dikerik sekedik gosokeun para wargi sadaya nah eta kana kulit eta teh nu kaserang panyawat ateul atanapi panyawat naon eksim ge para mitra tiasa dilanongan ku laja mangga nyangakeun dongeng judulna katidresa karangan uat tatang dina bagian ka-26 wilujengan Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna katidersa. Ye dongeng karangan Bapa Tatang KS Aina Nincak bagian ka-26. Harita para wargi, cep wigena balik ti pangalengan teh lain balik ka imah. Tapi kalah ngadatangan panganyer kanana Sri Asih. Atuh harita ge keur ngobrol, tuluy wigena nyarita. Bapa mah karajol pisan di Pangalengan, malah ka imah ge acan can balik terus nyimpang ka dieu. Atuh panginten di bumi teh sasaha, Papa? Ari bijah ngiring ka Cijengkol? Kabeneran aya nu tunggu alo Papa. Kabeneran waktu Papa rek init ka Pangalengan teh alo Papa datang kalawan ti kamar ieu manehna hayang milu nyiruruk di ditu. Geus didinan ku mamah ge. Jadi teu hariwang teuing ari aya loh papah di ditu mah. Sakalian papah kaluar kota aya nu tunggu lalaki. Panantos lami di bumina papah. Nya geus tilu poe ayeuna teh disaprak papah rek init ka Pangalengan. Nuhuna tuh aya nu tungguan mah di bumi. Teu melang teuing. Kapunten papah di kantun heula bade getos acuknya. Neng Sri Asih para mitra sadaya ngoloyong asup ka kamarna. Malah para mitra sadaya pantona ditutupkeun ngan teu pati rekep. Harita Neng Sri Asih para wargi sadaya mudaran baju disalin kunu paragi di imah dasar cep wigena kawas teh hideung waktu Neng Sri Asih keur mudaran baju teh ngadonoong tina sela-sela panto breh katingali Neng Sri Asih ukur make rok rangkepan jeung kutang nunutupan buah harigu lenyap cenah hate Neng cep wigena ngalenyap sabab mireungeuh pangawakan Neng Sri Asih sakit ku bersih jeung montok pingping katingali ngagelempong semu koneng dada rubak sangkeh lengkeh cangkeng lengkeh atuh gonok laki cep wigena turu naek siga nu neureuyan cidu sabab katarik ningali pangawakan Neng Sri Atih nu sakitu mulusna harita samemeh Neng Sri Asih rek disalin make jeung ngulasan heula bitis ku hand body taksiran ngarah beuki lemes jeung itiis sedeng suku sabeulah ditayekeun kana risbang puguh we hate cep wigena beuki lelenyapan dumeh tongtung rok rangkepan katarik kaluhur kerenang cep wigena harita teh kawas nu teu hideung. Aduh, ajis teuing aing. Teu nyoy-nyoyan kitu alah nyan hebat. Cenah atuh aing bisa laksana maksud. Hate ti bareng tu geus kagejotan tapi can hasil keneh bae. Nah bawa bae ka hotel tu ku aing. Keluar kota deuleuh itu. Nu sabeulah di diulesan kudu kitu. Nyaan lain beja budak teh meni edun kitu.
Teun sia di mana ku aing dibawa ka luar kota, heug manehna tetep teu daek ngadeur kana kahayang aing. Moal asa-asa dibere pel tidur ku aing di mana keur ngagebra di dinya ku aing diganyang. Samalah moal alang kumapalang di mana geus beunang ku aing terus dikawin, rek dipernahkeun di luar kota. Kitu gerentes hate Cep Wigena ka Wasnu teu hideung bari gancang ngojengkang pura-pura ningalian gambar almanak sabab Neng Asih geus disalin teh arek kaluar. Papa calik-calik we nya Neng bade ka pengker heula, cik Neng Sri Asih bari malik rek ngaleos ngan teu kebat sabab Cep Wigena ngenyang leungeun atuh Neng Sri Asih malik sarta nanya. Bade naon papa? Henteu eta papa mah sajeroning aya di pangalengan teh. Hate mah ngeunat we inget ka Neng nu matak tadi papa di pangalengan terus kebat ka dieu. Nya teh sok sieun Neng gering, teuing kumaha papa mah nyaanyah teuing lah ka Neng teh. Teu oleh ngarasa melang wae sajabat di kitu. Lamun sakalian papa meuli dahareun di imah sok nyolok we ka inget ka Neng. Nyaan papa mah nya beakna teh kada nyaahna beak ka daekna Neng. Ceuk Cep Wigena sora rada ngageter bari celengok nyium tarang Neng Sri Asih majarkeun cium sayang. Sami we Neng nya ka papa mali hoyong enga-enga mulang tarima ka papa sareng ka mama, teh maneng Sri Asih bari tungkul. Ceuk gadona dicekelan malah rada diangkat. Celengok pipi nu kenca dicium sedeng Neng Sri Asih teu ngejat, malah teu obah-obah acan. Nu akhirna Cep Wigena nyosok jero asa diheudean hate ku Neng Sri Asih. Antukna para mitra awakna ditangkep kalawan abang lame Sri Asih diseuseu puguh we Sri Asih rada reuwas para mitra sadaya. Sri Asih semu geungap. Apa? Ngisin genakernya? Cek Neng Sri Asih tuluy ngoloyong ka tukang. Sedeng harita para mitra sadaya. Cep Wigena keur nangkeup Neng Sri Asih nu tase ti kamar. Nu boga imah ngadon ngintip ti lawang kamar bari da nyingkapkeun gordeng. Eh, itu delis ka sebelan. Naon cenah ngadon kikituan kawas urang barat we? Engko bapana si Neng, tapi naon kitu bawa-bawa lain bapananya? Nya bapa jeung anak kikituan silih pacok euy. Cuma jelema teu ebel nya. Heuh jelema ebel urus. Hah, aing mah nurus tukung teuing cenah. Sok sieun ka talanjuran we aing mah di mana gua anak karanjingan setan akhirna ngawirangkeun ka sarerea. Si Neng mah deui lain heuga gancang ngejat leuy ukur ueng ka berita tarajelan. Nyana sana teh lamun nya teh mah anak jeung bapa kikituan. Geus pasti teh kabogohna si Neng sugan. Lamun deukeut mah ka indung rek dibejahkeun ku aing mah. Sausin aya kajadian nu teu dipiharep nu tangtu aing ge ka babawa wayurang hayo ke aing disangka sakompet kitu ceuk gerentes hate Ibu Ratna bari kaluar ti kamar nyampeurkeun ka Cep Wigena nu keur diuk sorangan. Har ka mana ari neneng adeh nu teu acan kacai-cai acan katingalina teh ceuk Ibu Ratna pura-pura sok padahal katingali. Neng Sri Asih ngaleos ka tukang. Tah bios ibu lah ngarepotkeun da sanes tamu abdi mah. Dupi Neng Sri teh putra kandung adeh. Rai Ibu Ratna tumanya si Ganu Hayang yakin nyalaina Neng Sri Asih anakna pituin Cep Wigena. Leres ibu putra kandung. Pun anak ke dupi gitu. Cep Wigena neuteu. Ah henteu katingalina we atuh aden sakitu mika deudeuhna ka neneng. Rupi nama apet naker nya ka aden teh. Temal Ibu Ratna bari hate curiga ku kajadian bieu Neng Sri Asih ditangkep ku Cep Wigena. Da sumuhun bu atuh lah. Ti alit apet pisan ka abdi. Kabiang nama tepato sareng upami aya kahoyong tara mundut ka ibuna ka abdi we. Sapros kamari ieu anyeuna palai keukeuh palai motor meni kedah poksok atuh kapaksa abdi teh meser ti rerencangan. Atos kasaha deui atuh aden ari sanes ka aden mah. Neng wios aden ari aya milikna mah. Manawi kapayuna tiasa nyenangkeun tiasa masihan kagumiraan ka aden. Mangkaning neneng sakitu tegepna. Ceuk Ibu Ratna satengah nyindiran. Ya mudah-mudahan we ibu tamina mah supados anjeunna jujur sakolana sareng nurut ka abdi. Punten ibu bade ngiring ka panggeureula sakedap. Bade ka jaman aden? Leres ibu. Mangga terasa kalebet aden. Temal Ibu Ratna koloyong Cep Wigena ka jero. Dadakuna mah rek milu kacai padahal rek neang Sri Asih dumeh geus lila eueuh. Padang tepi ka tukang reg Cep Wigena ngaraneg sabab di kamar mani kadenge sora nu keur mani. Geus teg we timuruna Cep Wigena mah Neng Sri Asih keur mani. Gilak Cep Wigena ngalieu ka patengahan, gilak malik deui terus ngalengkah ngadeukeutan panto kamar mandi. Nu maksudna rek ngintip Sri Asih barang Cep Wigena noong tina liang konci. Ana bre horeng teh nu keur mani teh nini-nini indungna Ibu Ratna. Katingali permita susuna lenyed kulit pewat. Atuh Cep Wigena muringis bari munur. Ajis, aing kieu sia
Hanya naing ke rumah ini si Neng. Orang ini pewat gini. Nali bujur nama ini kerenyot gitu. Ih, tiga tapak di kerodan. Kamana si Neng jenanya? Sampai kena kuku lutus di natena. Kira-kira terojo Neng Sri Asi tas di warung barang beli opium. Baju naon di pangker papa, mereka zaman? Tanya Neng Sri Asi atu cep wigena ngaranyu gancang ngaliu. Nya Neng, ayo nuker dicai, terus di mana tuh? Disangka papa ngeker mandi. Noongnya? Noong sahari Neng, cep wigena rada barerem. Munong no di jaman disangki Neng maintenya. Ah, Neng masuk si udon gitu, pira aku tuh papa taang toong kan nuker dicai. Tema cep wigena. Bari ngabalir nyumputkin semu. Padahal hatena mah heueuh tas nohong nuker mandi saurang nini-nini menigeus leungit. Ari cep wigena nyarita kitu torojol indungna Ibu Ratna kaluar ti kamar mandi ujug-ujug nyarita. Ulah kitu umpamali ka sep tu antong kana di jaman. Dan nini mah sanajan ditong atawa dipencrong geus moal matak pika bitaeun sabab nini mah geus lalenyet. Ulah sakali-kali deui nya ka sep. Bisi inturubisan sagede kendi engke. Nini Ibu Ratna indungna Ibu Ratna. Cep wigena beuki barereum beungeut ditemal teh. Kaburu ngalios manten. Lah, nengoknya nyerita gitu sagala. Jadi papa disangka noong ku nini-nini nubio. Cep wigena ngagelendeng. Nges tu papa, hari papa teru maos noong mah. Tong jantan emutan teing. So kalabat tu papa, urang ngadamal cai. Cep Neng Sri Asi. Ngawadahan goreng pisang kana piring. Hari cep wigena mah kajerodei. Gek biuk tului ngaroko. Tisa kumahalila Neng Sri Asi norojo. Nanggeuy baki para mitra dieusi ku cai kopi sagelas jeung goreng cau sapiring. Keun waya tu Neng make mayiran opieun sagala kawas kasemah we. Sanes kitu papa. Moal satekan tenan we ka sumpingan sepuh teu cai-cai acan papa. Tema Sri Asih. Teu weleh murah imut abong kena geus jadi kabiasaan amis budi. Mangga papa nyangakeun. Pokna bari gek diuk. Nyakeun sinarada ti isila. Dupi mah ira bade mulihna papa. Hari nyarita nama rek dua peting tapi duka teuing ketang. Pun bade dua wengi mah rupina ajeuna ge tos aya di bumi nya papanya. Nya lamun tepat mah rek dua peting pasti geus aya di imah. Tapi ku papa waktu mamah rek init ulah diwaka balik lamun di ditu aya keneh reng sekeuneun ari katamata mah aki apan can sehat bener. Atuh kumaha papa upami mamah di ditu aya mingguna sanu bade nyadiakeun tuangeun. Mangkering mah ijah ngiring sareng mamah. Ceuk Sri Asih neuteup semunu karunyaeun. Ku cep wigena eueuh nu ngawulaan. Ah, perkara eta mah teu jadi soal keur papa maneneng, saeukeureun papa sorangan mameuli we ka restoran. Cenah eta nu mang naheurkeun cai aya itu alo papa. Upami di emut ku salancar mah tangtos papa moal ngaraos sesah. Tuang sanaos mamah ge teu aya oge mung pinten deui tuangeun kaing mamah sareng kaing ngagaleuh mah. Sajabi ti kitu tangtos kirang sugema tuang nyalira barita anu ngarencangan. Ari kitu mah aya mamah tangtos sugema papahna. Satuluyna kumaha tuh na mamah kudu disusulan ku papa sangkan buru-buru balik. Cep wigena nanya kana pabandengan Neng Sri Asih bari neuteup seukeut. Sedang nuboga imah tajalian Ibu Ratna ngadadengekeun ti luar. Sanes saena mah kitu nanging kumaha tuh pami neneng ngaliwe ka ditu. Papa muhun nu dimaksa teh ku neneng mah. Sakalian mamah teu aya tiasa neneng nyayagikeun tuangeun jalaran di emut-emut ku neneng kaayeunakeun nebihan sepuh teh ngaraos dosa teu kantos. Ngabantos-bantos dina padamelan peupeureuh neneng atuh mulangkeun cisusu ka mamah mah tanapi mulang tarima ka mamah sareng ka papa nu hartosna teu acan tiasa atuh ku tanaga-tanaga papa. Ceuk Sri Asih akhirna boga rasa dosa kanu jadi kolot dumeha tara ka arah tanaga napisan. Jadi maksud neneng teh yang pindah di ka ditu mun kitu wirah neneng ngaraos dosa we ka sepuh teu acan ka arah tanagana-tanagana acan. Tema Neng Sri Asih nuhartina hayang ngulang tarima kanu jadi kolot babaku namah kanu jadi inu. Memang sakuma carita neneng ku papah kaharti kalawan ditarimakeun ku ayana neneng hayang bukti kanu jadi kolot. Samalah memang sakuduna nu jadi anak bakti ka inung ka bapa. Ngan papah moal narima kana maksud neneng hayang pindah ti dieu. Kaditu ceuk cep wigena bari rada mesem. Margina papah moal nampi nah teu perjogi abdi ngabakti tanaga kanu jantan sepuh. Yakin keur papa perluna ku bantuan ti neneng. Nganu dimaksud ku papa moal narima sote lain mung ka cicingan ku neneng tapi justru papa hayang akan neneng. Sangka neneng ulah kaganggu dina soal nuntut ilmu pibekeleun neneng engke di akhir kemudian. Papa ngaraskeun ka neneng, numata ku papa diinekoskeun di dieu ge sangkan deukeut ka kampus.
jelas nama sangka neneng ulah ripuh teuing di udag-udag ku waktu. Sedang ti imah ka kampus teh apaan? Kapan ku neneng geus ka nyahoan sakitu meni jauhna? Ti tungtung kaler ka tungtung kidul. Yeuna ti imah isuk keneh balik ti kampus geus burit. Paling-paling istirahat waktu narek sare atawa pas sore sibuk ku ngapalkeun. Lamun neneng ditarik deui ka ditu sarua jeung ku apa nyiksa ka neneng. Hari di dieu mah moal asa ka udag-udag tingku waktu saparapat jam geus tepi ka kampus téma Cep Wigena. Nada-nada nama ngaraskeun kanu jadi anak padahal batinna mah beda deui tujuan. Moal ka udag-udag ku waktu papa jaran ayeuna mah tos aya motor, tos gaduh motor, keng manggaleukeun papa. Pun kitu neneng teu acan gaduh motor namanya ngaraos repot. Nya sanajan neneng ayeuna geus dipangmeulikeun motor ge ku papa, tetep ripuh lamun seung neneng aya di ditu. Saleuheung lamun di perjalanan lancar teu macet bari unggal poe halodo. Narajang di perjalanan macet jaba hujan. Kana pasti ngajadikeun gangguan ka neneng. Nu matak geus we tong aya pikiran rek balik deui ka imah. Cenah eta urusan kaperluan bae indekos jeung nu sejena. Tong ieu jadi pikiran da ku papa ge moal burung diperhatikeun. Samalah naon rupa kaperluan atawa kahayang neneng pasti ku papa dicumponan. Naon sababna kahayang neneng ku papa teu boleh dicumponan? Bari papa digawe ti susu ti dungdung, ceuk cohagna mah suku di jeun hulu. Hulu di jeun suku, ku ayana papah banting tulang memeres. Meres cikaringat teh nanakeun papah bener-bener nyaah ka neneng. Yah jelas nama papah meres otak teh. Demi ngabela neneng. Nu matak geus neneng, ulah loba ting pikiran naon-naon. Pikirkeun mah keur kamajuan neneng di hari kemudian. Papah teu pamrih pamulang tarima ku hartabana. Ngan sarupa nu dipiharep ku papah lintang ti kasatiaan jeung nurut kana narupa nu dipikayang atawa ti pancen ti papah kitu. Sakitu pamenta ti papah maneneng. Naha kanya papah moal ditarima ku neneng? Ceuk Cep Wigena ngebrehkeun eusi hatena. Pertana mikanya ah kaneng Sri. Para mitra sadaya, harita atuh Sri Asih barang ngadenge caritaan bapana kitu tuluy ngajawab. Piraku deh tu papa, neneng teu nampi makanakanya ati papa. Téma Sri Asih bari melengguk. Syukur lamun neneng narimakeun kanakanya ati papa. Sabalikna keur neneng rek nyaah ka papa. Wigena ka papanjangan. Kantenane bade nyaah mah papa. Rek nurut kana pamenta ti papa. Nu dimaksud bade tumut teh perkawis naon papa? Naon pamenta ti papa, lain pamenta soal materi ngan samodel ieu ceuk papa supaya neneng jujur nyar ilmu jeung nuliana ti eta. Pade, téma neng Sri Asih ponok bade naon? Bade nurut kana sagarupi pamulut papa. Syukur atuh. Tah ieu beh. Baru anak papa tersayang manis. Cek Cep Wigena bari nyawel kana gadoneng Sri Asih. Tiditu namah muji kanu jadi anak. Geus kitu majep antara Cep Wigena jeung neng Sri Asih jarempe siga nu geus bareak piomong. Jadi jempling dirga angka tincak sedang Ibu Ratna anu tita tadi ngadedengekeun make jeung ngagerendeng kieu dina batin. Heda sok sieun rayon nenggomal we aing mah lah. Abong téna neng Sri Asih can pangalaman gampang nyebutkeun rek nurut kana pamenta. Kumaha lamun pamenta naon urusan leuwih penting batan tinu tadi berpelukan. Teh kumaha ditolakna sabeus janggi rek nurut kana pamenta bapana. Meureun cilakana kitu mah. Cilaka 12. Heuh, abong téna si neng bolon keneh can boga saku 2. Ujug-ujug bade nurut we. Padahal omongan kitu teh lamun kudu ngarti mah. Samada si Ratna omongan racun malulu, omongan nganung politik jero, politik nganung maksud batin, cek baru dah guru maja tema, naon cina gening make darling darling gitu, oh my darling I love you, hehe hidup, edun lah aing bisa ba omong bahasa Inggris, sakitu gitu nawe panimu bahasa kura kore kana pabetekan, kadehan neneng bising kajaring, ibu manyaan ngerasa mang paur keun alabatan paur dicabut, kuntu neneng, gitu cek gerentas hati Ibu Ratna, si ganu surti kana maksud jeng tujuan Cep Wigena. Nu memang nya Cep Wigena geus lila boga angen-angen hayang mi bandara gabadag jeung raga lemesna neng Sri Asih. Teu sakumaha lila Cep Wigena nyarita deui. Neneng, cing urang ka kota heula yeuh, papa ieu aya beulieun keur si mamah. Bari sakalian bisi neng aya pangabutuh nu sejen. Cek Cep Wigena akhirna ngajakan ka kota. Kumaha tuh da papa seueur apalkeuneun margi waktosna kana ujian kanu 10 dinten deui weuteuhna mah. Cek neng Sri Asih nolak. Atuh Ibu Ratna teu sirikna jijingklak bari ngagerendeng. Bagus, neneng bagus. Lah, ulah diturut, neneng. Kada bisi ngerayuan gomal, sana jadi ajakan ku apage. Kudu boga saku 2, neneng. Sakeudeung eda kana mobil, ongkohan. Beurang keneh, kakar ge pukul 5:30 ite. Harus papa sanes nolak, alim nyerengan papa. Sanes
nolak Ali menyerangan papa, mung neneng seueur apal keuneun sekedap deui, entawis tabu tujuh rerencangan neneng bade ka dieu. Maksudnya bade muhun studi klub, belajar bersama. Iraha tuh pak, iraha deh papa palai disarangan ku neneng ka kota mah. Aduh, kumaha tuh ari jadi barengan ku neneng mah papa era rek melina oge. Cep wigena si ganu hanyakal. Nampaknya ngagalin naon mau isin segala papa. Eta ti si mama kamarian ditapang melikun alat-alat kosmetik. Hari gitu mah jeng neneng mau era dan nyarita nage ke pelayan atuh. Wias papa digugutin atuh kekersaanan dipi orang ngagali alat-alat kosmetik ku si mama. Biasin aku anjir deh ngagalihna. Cek neng Sri Asih. Si ganu kehel kanu jadi inung padahal keur inung nama haram teh. Tarawani barang titah kanu jadi salaki. Eta mah alesan we ngarah neng Sri Asih daekeun. Terus dibawa ulin keluar kot. Jadi neneng mau ambil milu ka kota? Puntennya papanya dina waktos ima jalan apal keneun aya kana 5 rupina. Tema neng Sri Asih. Memangnya ku waktu ia keur meujeuna sibuk ku apal keneun sasatrek nyeung haripan tentamen. Ujian ya kajian hari moal bisa matu cep wigena teu bisa maksa satului namah ngobrol ngaler ngidul anu eueuh pepaedah teu karasa waktu geus nyedek kawanci magrib malah di luar geus reureupan poe sedeng cep wigena anggur terus ngabui nepi ka cep neng Sri Asih candahar-dahar acan beuteung geus kukurubukan lapar bilalila reup sabudeur madhab jadi poe katereuy ku mangsana peuting. Harita ibu Ratna geus ngampih ka kamarna jalan ka tukang. Ari sarema acan masih keneh ngajejentul. Diuk dina korsi di kamarna sabab ngarasa hariwang ku Neng Sri Asih. Katamah karunyaeun candad cana dahar pisan sajoana balik ti kuliah. Neneng cing injem sisir heula lah buuk asa karusut kieu ye. Sisir pawahna asa naon teh ting di mana muragnya di rampaan dina pesak eueuh. Cep wigena rek nginjem sisir. Aya pamires mah mun carang papa. Tema Neng Sri Asih bari nangtung, akeun bae lah carang ge. Yeuhlah aut-autan teuing, tema cep wigena. Koloyong Neng Sri Asih ka kamar maksudna rek nyokot sisir. Barang rek kaluar deui cep wigena norojo nyampurkeun ka kamar bari nutupkeun panto. Di dieu nyisiran Neng lah ngarah aya eunteung di dieu mah. Pokna disedot-sedot nyisiran hareupeun kaca eunteung toilet. Ari Neng Sri Asih harita diuk sisir isbang, bari nyerangkeun kanu keur nyisiran sanggeus rapih sok sisir dituna dina meja. Gilek cep wigena malik bari batin geus dirobeda ku pangajak setan nu beurat nolakna. Gek cep wigena ngadon diuk si Sri Asih ngareneng jeung Sri Asih. Neu atuh arekep nangkeup awak Sri Asih. Harita teh kuat ngagulipak puguh reueus lain heuheureuyan. Harita beungeut Sri Asih anu bersih jeung limit para mitra buluar balieur bari nyarita semua harosos di barung ku ratugna jajantung. Papa, papa, tong kikian isin bilih ka uning aku ibu, papa. Cicing neneng dan rek pikannya aja ku pake. Papa rek nemongkin kanya aka neneng. Pira ku neneng mau nerima kanya ati papa. Sajabat itu kapan dia? Tadi neneng geus janji rek turut kana sagaru papa menta ti papa. Nu mata cicing atuh neneng. Papa teh ari kudu dicaritakeun mah. Sajabatnya ati aya harapan suka lahir batin ka neneng. Cep wigena harita. Tega ngalisankeun basa kitu. Puguh Neng Sri Asih tambah reuwas. Papa, pamikin tu mah papa micinta panginten ka neneng teh nya. Lain meureun deui 100% papa suka ka neneng. Masya Allah, kunaon ari papa sapres dengar tos wae. Pira kurang mah bade micinta ka janten putra. Kumaha hukumna papa? Panginten abdi doraka temenan. Kitu deui papa janten dosa ngadon bade ngalampakeun awon ka janten putra. Kapan neneng teh dihenteun teh ge putra papa, papa? Cek Neng Sri Asih. Batina ngalenyap samalah make cari nakdak bakating kureuwas. Alah, tong mikirkeun kana urusan doraka atawa dosa, Neng. Sok omong boga anggapan haram atawa teu haram lah. Ceuk cep wigena siga nu geus teu boga kaimanan. Kulantaran dirina kalimpudan ku setan ida jillatna tuluh para mitra sadaya. Kieu jalmi tos kalimpudan ku setan para wargi. Teu nyaho dibatal haram para mitra. Mudah-mudahan urang mah salamina diraksa dijaring ku Allah Subhanahu wa taala. Sangkan salamina para mitra dituduhkeun ka jalan nu bener nu lempeng nu dipiridho ku mantenna. Kitu para mitra nu disuhunkeun ku urang mah ulah model cep wigena kalakuan. Luar biasa liri barat sato we para wargi sadaya. Ngaso heula ngaso ngaso ngaso. Thank you.
Adanya ucap-ucapan gitu, tipa tinu jadi bapana, Sri Asih tulu nyarita deui. Pamikin tuh mah dianggap neneng teh sanes putra kandung papa, panginten. Memang bener neneng lain anak kandung pribadi papa. Jelas nama neneng anak sampuran. Numatak papa luas ngedalkeun cinta ka neneng ge, numatak wayahna sakali mah kahayang papa laksanakeun ku neneng. Tema cep wigena. Bener-bener karanjingan ku setan harita awak neng Sri Asih diguguyak. Nepi ka sepre awut-awutan sabab neng Sri Asih teterjelan. Satekah polah mempertahankeun diri bari ceuri. Sedan bating mah yang jejeritan ngan teu bisa kedah sabab ngaragangan kene. Inggis ngagujrudkeun pasti bakal jadi urusan. Papa alim papa, esotkeun papa. Ya Allah, sing emut papa. Aduh, hari papa hari kah? Alim salah papa ge maksa lagi alim abdi mah. Wayahna neneng sing karunya ka bapa. Wayahna sakali ieu mah laksanakeun maksud bapa jeung tujuan bapa. Ku bapa dipangmeulikeun kongkorong, sajabat kitu papa pasti wani berbuat, wani bertanggung jawab karena ka demi kasalamatan neneng. Alim ah, alim sanes papa bade masihan berlian oge. Neneng mah moal tiasa ngalaksanakeun kapalai papa. Margi neneng mah sieun doraka papa. Doraka sote lamun neneng tetesan geutih papa. Matak wayahna laksanakeun ka hayang papa. Cep wigena keukeuh peuteukeu. Rek ngagunasi ka diri neng Sri Asih. Bari ngagulipak awak Sri Asih dibalikeun kalawan leungeun Sri Asih duanana dicekelan. Harita teh para mitra. Memang para wargi sadaya neng Sri Asih harita teh beuki adug songkor. Tapi kitu para wargi sadaya, memang. Tos kitu pitulungna tinu maha kawasa yen neng Sri Asih kudu salamet. Dikersakeun harita neng Sri Asih ngareret kana kaleng urut sephespray. Aya kana lima sikina ngajajar dina toilet, meja toilet. Dina kituna suku neng Sri Asih nu kenca noker kaleng hespray. Tapi kating golombrang malah tinggololong. Katama baki aluminium pamereti babaturan anamuran. Atu di jero kamar rame brong-brang nepi ka ibulat nanugis kakedengan ge kuat ngorejat. Terus nyirilik kaluar ti kamar rebadina nanyake. Neneng, kunaon eta tinggolombrang kitu? Di lebetan neneng aja naon? Tanya ibu Ratna bari mencerong kana panto kamar neng Sri Asih. Korejat cep wigena ngorejat riwas kitu di neng Sri Asih gentak ngorejat bari buuk jeung baju kara rusuh. Teu iya bu, baki kadupa kupun bapa bade meresan. Tema neng Sri Asih ngabohong. Kitu sotenan ngaragangan kene. Brai panto kamar dibuka ku cep wigena bari mairan. Aduh, punten bu ibu kabari binan mintanya. Nae bade meresan di kamar pun anak. Akhirnya itu baki kabadu ku abdi. Cep wigena sanduk-sanduk bari ngabohong. Sedeng hate maratuk di barungkuhan eul saob maksud geus gagal deui bae. Ari neng Sri Asih gancang nyisiran sabab buukna karusut bari terus nyusutan cipanon ku saputangan leutik. Cerik sote lain cerik kacilakaan tapi cerik ku reuwas jeung kasieun-sieun kajadian. Anu mawi ibu sok reuwasan aden disangka mah aya ucing we atuh ngarontok ka beurit teras didekeman di kamar. Gila temenan ucing adepkeun beurit di kamar mah aden. Cek ibu Ratna siga nu nyiniran. Beungeut cep wigena beuki reuwi geuneup. Reup geuneuk rai pias asa kasindiran. Teu lila neng Sri Asih norojo kaluar ti kamar. Punten ibu kaganggu kupun bapa ari katami-tami abdi nyimpen baki pamasihan rencangan tea name anu name lajeng kasigeung kupun bapa. Sabios ari baki mah mau disangki ku ibu mah ucing ngarontok beurit teras didekeman di kamar neneng. Mangka ibu paling gilaan ka beurit teh ku beurit teh. Lah sok sewak ningali nu kitu teh. Tema ibu Ratna pokde-pokde nyebutkeun sieun ucing ngarontok beurit terus didekeman. Ibu punten abdi bade unjuk permios we teu wengi teh geuning. Cep wigena kakara pamitan. Har atuh engal-engalan teuing aden. Sonten keneh nembe ge tabu setengah dalapan. Ah kumaha tuh dirorompok teh esa saha ye kalesan. Mamahna pun anak rupina nuju ka Cianjur. Mung eta mah kitu we Bu. Mugi hah punten ku abdi kaganggu kalayan titip we pun anak. Tong hariwang-hariwang aden sing percanten ka ibu. Margi ku ibu geda muadi momorekeun. Awis-awis dikoncer aden. Ujung-ujung anjeuna angka tebi sakalieun ti dieu ge ka warung ku ibu sok disarengan mah kajabi upami bade kuliah. Kitu sate ibu mah ngiringnya ah ka anjeuna. Ngajagi bilih aya kajentena nu teu dipihareup. Tos aya kajentena nu tangtos we ibu ditegor ku aden kalih ku ibuna neneng. Poy bade ngapalkeun di rencangan sok diwag mun di rencangan diwagal ku ibu teh. Sawios oge rencanganna sina ngapalkeun di dieu we. Cek ibu Ratna memangnya ngapingna kaneng Sri Asih bener-bener. Nyanuhun ibu atuh kanya abdi mangaros bingah kalayan nitipkeun we ka ibu. Mun eta mah kitu ibu bade unjuk permios
Iratu ibu bade ngeresakeun amangan kada rompok. Insyaallah aden manawi aya waktu soyong ka ditu mun hoyong tepang we sareng ibuna neneng. Ayo tuh Neng, cep wi gendang hayukeun ka Neng Sri Asih nu keur melengu. Mangapa papa beu jeung angkat? Tema Neng Sri Asih bari nuturkeun jeung Ibu Ratna saseret teras. Jut cep wi geuna turun tuluy leumpang ngajugjug kana mobilna nu ngajugrug di sisi jalan. Bus cep wi geuna kana mobil sarta dihirupan geleser baju beuki lila beuki tarik. Terus kebat balik bari mawa hate haneuh. Dumeh maksudna gagal deui bae atuh teu matak aneh lamun cep wi geuna hatena. Ngegeremetkeun sia keun sia. Para mitra sadaya, isukna isuk-isuk poe Minggu, cep wi geuna teu init-initan sabab poe pere. Hari katambah-tambah teu ngareunah awak, harita keur cimek belek diuk sorangan di patengahan. Teu lila gero ngageroan Amin Alona nu keurna heureuh cai keur ngeusian termos jeung poci. Min, Min, kulan. Amin gancang nyamperkeun ka jero. Bade naon, Mang? Cing diuk heula sakedeung Mang rek aya picaritaeun. Wigena nitah diuk teu hararese Amin diuk pahareup-hareup. Puguhna eta kieu Min, Amang teh geus aya 2 bulan leuwih ngarasa juwet hate. Samaleh kamari waktu di pangalengan ge hate teu pararugu. Nepi ka rek kasalawu teu jadi, kulantaran hate dirobeda ku kapusing. Juwet emutan teh tina perkawis naon, Mang? Amin neuteup semu kaget. Nyari juwet nama tina perkara mina geus aya kana 2 bulan leuwih. Gawe muruku sunwe weh kaberaganana. Sajabat kitu arang langka ngabulaan. Tekaup Amang init-initan ka luar kota terus bangkenu. Eta we basa maneh narek nguruskeun indungna matang puluh tea. Ku Amang dicarek ulah lila-lila di ditu, malah lamun aya pakeuna mah kajeun ngajurungkeun pembantu we ngirimkeun waragadna keur matang puluh. Nah tu nembalana teu watak pinyentugeun kana hate. Tibatan abdi teu meunang nguruskeun nu jadi indung, kajeun teu ngapat pegatan cenah kitu. Puguh we kurang-kurang mata ka pinapsueun. Coba we ayeuna geus opat poe opat peuting can balik keneh. Wigena teu pupuguh ngadon ngagogoreng nu jadi pamajikan. Buleres Mang piraku mi ngawasa sauran kitu sagala. Amin semu teu percaya. Ih ari Amin. Keur naon Amang nyarita teu pupuguh? Da Mang teh lain bolon atuh. Nu akhirna mah keur Amang boga rasa kaduhung ngawin ka manehna teh. Ngan itu bapana keukeuh hayang mulung minantu ka Amang. Padahal Amang teh lah geus boga cengceuman hate saurang budak parawan. Tapi ka ayeuna manehna teu dayakeun aya boga salaki, duka bangbaungeun ku Amang nial ngagagalkeun ka manehna. Tah ku ayeuna kitu cing ayeuna. Amang rek muntang tulung ka Amin sangkan Amang bisa ngarangkep jeung ngacengceuman hate. Sugan manehna leah, nu hartina henteu katutuluyan raheut hatena. Sanajan Amang diteruskeun ge jeung Mina, bisi ngajadikeun gering pikir keur Amang naongko. Janten maksud Amang teh pala nikah deui kitu. Amin neuteup seukeut kana beungeut cep wi geuna pamana semu alu. Nya kitu maksud Amang ge. Rupa eta saur Amang bade muntang tulung ka abdi teh sunu muntang tulung kumaha Amang. Jelasna mah kimin sugan jeung sugan Amin boga bapa-bapaan atawa inung-inungan nu biasa nu bisa bih sayang dipangnarekahkeun ku jalan batin sangkan tunangan Amang nu baheula ridoeun ku Amang rek dikawin. Ceuk cep wi geuna jelasna mah rek nya. Arek dudukun sangka Neng Sri Asih Malik suka kacep wijena. Ujan dan maksud Amang teh palai milari tarekah kanu tiasa. Tah nya kitu maksud Amang gecing sugan Amin boga pananyaan. Hanya kalau waktos nak kabujeng seep Amang.